nazoman malaikat anu 10. Malaikat nu kudu dikanyahokeun eta 10 ulah dipopohokeun. Kahiji malaikat Jibril damelna nurunkeun wahyu ti Allah ka nabina. Dua malaikat Mikail damelna nurunkeun kana hujana ti langitna. Tilu malaikat Israfil damelna niup songsong dina ngedag kiamahna. Malaikat Israil nu kaopatna damelna nyabut nyawa kabeh makhlukna. Kalimana kagenepna Mungkar Nakir tukang nyabut mayit dina jero kubur. Katujuh malaikat Rokib damelna tukang nuliskeun amal anu hadena. Dalapan malaikat Atid damelna tukang nuliskeun amal anu gorengna. Amal ati ucap tingkah jeung polahna eta bakal dituliskeun sadayana. Tengetu tulisanna teu pasaliru samban ambekan kaluar jeung ka jero. Sina dibaca ku nu boga lakuna bakal ebreh sakur anu dilakuna. Salapan malaikat Malik damelna ngajagaan dina lawang narakana. 10 malaikat Ridwan damelna ngajagaan dina lawang sawargana. Saha jalma nu alus tingkah polahna eta jalma pasti asup ka surgana.